إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail Thumma awhayna ilaika anittabi' millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Amma ba'du, faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin, ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Wa qala an-nabiyyu, ayo mati tadi ngobrol mai eta kiai cina dibere kursi empuk tingkalahan milih nutuas. Tuk kadeng eka wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, tabarra'u aba'akum tabarra'a abna'ukum. Anu kusim pribados dimuliakeun para kiai, para ustaz, para tokoh masyarakat, para sesepuh anu kusim pribados teu disebat hiji per hijina, sing pamugi-mugi teu ngirangan rasa hormat sinareng takzim kaula kamantena. Pamugi sadayana ditambih-tambih kamuliaanana ku Allah Subhanahu wa taala. Anu kusim pribados dihormati bapak-bapak, ibu-ibu, para pemuda sinarang pamudi anu parantos hadir dina aya tempat. Pamugi sadayana ditetepkeun iman sinarang Islamna, panjang umurna, sehat jasmani, sehat rohanina, lancar rezekina, dihampura dosana, diangkat darajatna, bahagia dunia sinareng akhiratna. Wabil khusus anu kusim pribados dihormati Bapak Sohibul Hajah, tegasna Bapak Abdurrahman, berikut istri tercinta. Wabil khususil khusus anak anu dikhitan, urang doakeun mudah-mudahan ku Allah dijantenkeun anak anu soleh, amin. Taat ka Allah, taat ka Rasulna Allah, nurut ka indung bapana, manfaat pikeun pribadina, manfaat pikeun keluargana, manfaat kangge masyarakatna,
manfaat kangge agamana, manfaat kangge nusa sinerang bangsana. Bihaqqil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin ya rabbal. Geus beres Kak. Hadirin jamaah walimatul khitan anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Belah dia kata deuleu ya belah dia ya. Nu kadeuleu kumisna doang. Cek dina kitab Tanbihul Ghafilin. Kitabna kitab Tanbihul Ghafilin halaman 64. Lamun citakana citakan Beirut Libanon. Aya keterangan kieu ya. Mudah-mudahan jadi ilmu. Amin. Amin amin nyenyoh mbak ya. Atau kula terus kakak ngadelekeun mobil bae Pak. Atau mending barang-barang urang ngadelekeun mobil. Ieu belah deui acak ieu belah deui. Aya keterangan kieu. Jojong bae kakak mau ngopi. Min haqqil walad alal walid salasatu asya'a. Jadi hak anak kanu jadi kolot anu kedah disumponan ku kolot. Lamun kolot hayang disebut kolot anu bertanggung jawab kayaning aya 3 perkara. Bejakeun moal. Jadi hak anak kanu jadi kolot anu kedah disumponan ku kolot. Apabila kolot hayang disebut kolot anu bertanggung jawab kayaning aya 3 perkara. Sakali deui bejakeun moal. Ini pertama ya. Mang Kumis cicing bae. Bos golok ya doang. Ini pertama ayyuh sina ismahu idza walada. Ngabaguskeun ngaran anak apabila anak lahir. Ngabaguskeun ngaran anak apabila anak lahir. Jadi ngaran anak ulah asal cayut kayak mending lamun teu jadi kiai barang jadi kiai coba digerokeun ku MC kepada yang terhormat Bapak Kiai jadi baguskeun ngaran anak. Kumaha sih ngaran anu bagus?
dijelaskan dina kitab Adzkarun Nawawiyah, dijelaskan dina kitabna kitab Adzkarun Nawawiyah karangan Imam Nawawi, ngaran panjangna Syekh Abi Zakaria Yahya bin Syaraf An-Nawawi Asy-Syafi'i Ad-Dimashqi, panjang ngaranna. Bahkan diperkuat dina kitab Thimarul Yani'ah karangan Syekh Muhammad Nawawi bin Umar Tanara. Jadi aya kitab ngaranna Riyadul Badi'ah eta karangan Syekh Muhammad Hasbullah, disarahan jadi kitab Thimarul Yani'ah nu nyarahan Syekh Muhammad Nawawi bin Umar Tanara. Cek dina eta kitab dijelaskan khairul asma ma'ubida au humida, pang bagus-bagus ngaran eta ngaran anu dikawitan ku kalima abdun ataupun Muhammadun. Abdullah, Abdurrahman ya dong nu hajat ya. Alhamdulillah babaturan kula yang geus kebal teka panggih batur sakola subhanallah atau kapangi pan karak-karak tahun-tahun ayeuna alhamdulillah berapa puluh tahun jadi bos Pak hari kula tukang HS Pak. Abdullah, Abdurrahman, Abdurrahim, Abdus Somad, ngan awas ngaran bagus-bagus Abdus Somad datang kalimus buhut Dul Samad ataupun Muhammad Zainuddin, Muhammad Syamsuddin, Muhammad Misbahuddin. Jadi ngaran anu dikawitan ku kalima abdun ataupun Muhammadun. Jelas insya geus ari urang mang-mang mah rek ngaranan anak datang bae ka kiai ka ustad cukup rokok sabungkus ulah ngomong-ngomong amplop ya tambah penting tambah acak belah dia. Jadi mun orang mang rek ngaranan anak geus datang bae ka kiai ka ulah bibisaan ngarti teu kana bahasa Arab tolab ka kiai ka ustad teu daek ngaranan anak nu penting tina Quran bae Firaun bae Namrud bela terakhir anak katilu Qarun. Atuh eta langaran jeung bonce barang boga anak awewe di ngaranan Siti Hawiyah atuh neraka tah mah. Makana datang ka ustad ka kiai ulah dijauhan ka ustad kiai. Urang limus buek wani-wani ngajauhan kiai kawalat hirupna. Jelas teu? Atuh kok mau sampai ngamusuhan. Tapi kula yakin urang dieu mah alhamdulillah ka kiai wow sabodo bae porokan marek di alam meureun tuh nu pertama tuh ngesingket belah urang ngaji kulitna beungeus baguskeun ngaran anak penting eta. Tetap lain parawan oh anakna kita mau lewat nah parawan 45 jadi ngaranan anak pakai ngaran anu bagus eta penting ong dina alfiah jadi jelaskan izmun yu'ai yinul muzammamut laqo
alamuhu kajafarin wa khirniqo wa qoronin wa adanin wa laiki wa sadqomin wa halatin wasman ata wa kungyatan wa laqoma wa akhirun zain siwahu so. Subhanallah, urang limus bu kokolot nabai katalar alfiyah. Alhamdulillah. Eta nu pertama, terus moal ya. Nomor kedua ya atau kakak mah terus ya bari ngopi yo. Nomor kedua ya hampura ya nu mantak kula ngomong kieu ka urang limus beuk lantaran ngarasa geus teu asa-asa dasarna urang dieu ya kukula kabeh dianggapna geus lain jelema. Dulur ih melotot amat. Nomor kedua singkat hak anak kan jadi kolot tatu gitu kak kadele kukula nu acak tuh jelas tah kumisna ge dong golok bae orang limus beuk. Ya nomor kedua ya wa yu'allimahu idza aqala tu lapad yu'allimatu dibaca nasab matub kana ayuhsina pan ari atop kudu anut mari matub ale samang-samang samatub ale nasab atau pe kudu nasab alamat nasabe patah dhahir cek sah alfiyah keneh yasba'u fil i'rab bil asma'al wal na'tun wa taukidun wa atfun wa subhanallah wa yu'allimahu idza aqala ngadidik anak apabila anak tos berakal. Ngadidik anak apabila anak entos ieu lamun cek kitabna kitab Tambihul Ghafilin. Tetapi lamun cek kitab Ihya Ulumuddin karangan Imam Ghazali ulama kelahiran 450 Hijriah wafat 505 Hijriah. Tata cara ngadidik anak eta ya dua macem. Hiji cek dina Ihya ya tarbiyatul aulad qoblal wiladah ngadidik anak sameme anak lahir. Nomor kedua tarbiyatul aulad ba'dal wiladah ngadidik anak sanggeusna anak lahir. Eta cek kitab Ihya. Ngan berhubung orang keur ngaji kitab Tanbihul Ghafilin geus ulah ka Ihya jauhteun gena. Jadi nomor kedua wa yu'allimahu idza aqala ngadidik anak apabila anak tos berakal. Bisa teu? Insyaallah nama lekoh ya. Sekali deh bisa tuh insya iklan bangku ya tata cara ya ngadidik anak ya sesuai jeung konsep Al-Quran. Mudah-mudahan jadi motivasi, amin. Pertama tanamkeun dina hate anak bahwa teu aya pangeran kecuali Allah, Nabi Muhammad utusan Allah. Eta nu paling pertama. Tanamkeun dina hate anak bahwa teu aya pangeran kecuali Allah, Nabi Muhammad utusan Allah. La ilaha il Muhammadur. Eta nu paling pertama. Jadi lamun bisa
ajaran anak sifat wajib Allah, sifat mustahil Allah, sifat jaiz Allah. Sifat wajib Rasul, sifat mustahil Rasul, jeung sifat jaiz Rasul. Ceng, sifat wajib Allah eta aya 20, sifat mustahil Allah eta aya 20, berarti geus 40. Sifat jaiz Allah aya hiji, 40 hiji. Sifat wajib Rasul aya 4, sifat mustahil Rasul aya 4, sifat jaiz Rasul aya hiji, berarti 9. 41 tambah 9 50. Eta ngaranna akidah khamsin ataupun akidah 50. Wajib eta. Lamun bisa atau jeung dalil-dalilna. Pertama wujud, hartina wujud ayana Allah, mustahil lamun Allah teu aya. Dalilna mana? Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma. Isok ngajaran anak sampai kadinya. Atuh bapak kita katalar. Berarti lamun teu magaan anak sampai kadinya eta doraka. Naudzubillah. Lamun kolot teu bisa ngadidik anak mah titipkeun bae ka ustad ka kiai. Taltul. Ngalamun anak geus dititipkeun ka ustad ka kiai, eta ustad jeung kiaina ditoong-toong. Ulah clek beu 3 tahun. Urukan sama kiai ubu jalan meureun. Ayah bengirim di pinggir jalan. Ya syukur-syukur kolotna bisa ngadidik. Jadi tanamkeun dina hate anak bahwa teu aya pangeran kecuali Allah, Nabi Muhammad utusan. Samemeh anak nonton TV, samemeh anak kayaning main PS, samemeh anak mutrek-mutrek gadget. Eta anak ajaran sifat wajib Allah, sifat mustahil, sifat jaiz Allah. Siap insya baheula mah eta sifat wajib Allah teh sok dipake ieu nya. Heuh budak-budak baheula mah sok dipake sosolawatan teh ya. Wujud qidam baqa qiyamuhu binafsihi ilmu hayat sama basor kalam aliman hayyan. Subhanallah, limus buk dilawan. Alhamdulillah. Di luar kepala. Emang beladi itu tadi sohor beladi. Ngesurang bari ngopi bae nyantai. Eta nu pertamanya tanamkeun dina hati anak bahwa teu aya pangeran kecuali Allah, Nabi Muhammad utusan Allah. Lamun bisa eta anak ajaran sifat wajib Allah, sifat mustahil Allah, sifat jaiz Allah, sifat wajib Rasul, sifat mustahil Rasul, sifat jaiz. Eta nu pertama. Teruskeun moal. Ya nomor kedua ya. Nomor kedua. Ya kedua geus 2 gelas ya. Ya nomor kedua ya. Ulah ngolok tabur segala lah. Nomor kedua tata cara ngedidik anak. Ajari anak sopan santun. Ajari anak sopan
garis miring akhlakul karimah wabil khusus kanu jadi kolot umumna kana sakabeh makhluk Allah subhanahu wa ta'ala. Sebab cek Kanjeng Rasul khairun nas ahsanuhum khuluqan, pang bagus-bagusna manusia anu akhlakna bagus. Senajan ilmuna segede gunung seluas lautan, lamun akhlakna goreng yakin ilmuna kurang manfaat. Aku rete ilmuna leutik akhlakna bagus insyaallah ilmuna manfaat. Loba jasa jalma anu ilmuna gede akhlakna goreng teu dipake ku masyarakat. Loba jalma ilmuna leutik akhlakna bagus dipake ku masyarakat. Ajari anak sopan garis miring akhlakul wabil khusus kanu jadi kolot umumna kana sakabeh makhluk Allah subhanahu. Sebab kiwari akhlaki merosotna rosa, akhlak kana sesama, akhlak kana kolot, akhlak kana guru ya kiwari merosot. Tamagadu kakak nya santri baheula lamun aya kiai teh kiai ngalewat lempang sok make bakeak teh pan kolotrak pan lumpat eta santri baheula mah akur teh atau minimal cicingan tunduk eta santri baheula. Santri kiwari mah lain, kiai keur ngorokok nyamperkeun kiai sabatan ngalap barok imah santri di ditu budakna budak dia budak limus bu subhanallah. Sebab kumaha ge ridallah fi ridal walidain wa sukhtullah fi sukhtihima. Ridona Allah tergantung ridona kolot, benduna Allah tergantung benduna kolot. Hartina lamun kolot ridho Allah ridho, lamun kolot bendu Allah ge jelas teh. Insya kaulah boga cerita ya hayang cerita, boga cerita hayang cerita jam raya atau kakak ngincer susu kula bae Pak, boga cerita ayah hiji wali hiji wali ataupun ayah hiji ahli tasawuf pagaweane ibadah jeung ibadah Bang, ngaranna Syekh Abdul Aziz Ad-Dabagh. Saha? Gedabag. Jadi ayah hiji wali ataupun hiji ahli tasawuf ngaranna Syekh Abdul Aziz Ad-Dabagh. Pagaweana ibadah jeung ibadah Bang. Tapi pas waktu ditingali ku malaikat eta catatan manehna teh pas ditingali di Lauh Mahfud ternyata eta Syekh Abdul Aziz Ad-Dabagh ahli neraka. Subhanallah. Wali ahli tasawuf pagaweana tukang ibadah, tapi ternyata barang ditingali catatan manehna teh di Lauhil Mahfud ku malaikat ahli neraka. Atuh keheula pan kakak pan ngadelekeun berkat we pan. Ya terus mal ya. Atuh pan geus bagi-bagi. Sing dibagi tak berkat, teka bagian keco Mas. Akhirnya eta si malaikat teh karunyaeun. Ye Syekh Abdul Aziz Ad-Dabagh
pagawean tiap poe ibadah jeung ibadah baik, tapi kunaon tulisan di Lauhil Mahfuz sebagai penduduk neraka. Ta malaikat karunya. Akhirnya eta malaikat ngadatangan Syekh Abdul Aziz Ad-Dabagh. Artina merenyaho. Cek malaikat teh punten Syekh Abdul Aziz. Ieu mane tiap waktu ibadah jeung ibadah bae. Tapi ternyata di ditu di Lauhil Mahfuz tulisana maneh ieu penduduk neraka. Padahal cek tadi tukang ibadah. Eta Syekh Abdul Aziz jawab. Cek Syekh Abdul Aziz, he malaikat, ari kula mah ibadah ke Allah eta. Lain hayang asup surga. Kula mah ibadah ke Allah, lain sieun asup neraka lain. Kula mah nyesuaikeun ketentuan Allah dina Quran teh apa? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dan tidaklah aku ciptakan jin dan manusia kecuali untuk ibadah kepadaku. Kula menurutkeun eta bae. Jadi kula mah ibadah ka Allah tak murni taat ka Allah. Lain hayang asup surga, lain sieun asup neraka lain. Ari kula mau pan salat pan hayang asup surga, akhur teu. Sedekah hayang jauh ti neraka, akhur teu. Syekh Abdul Aziz mah teu kitu. Jadi kula mah ibadah ke Allah eta murni karena taat ke Allah, lain hayang asup ka surga, lain sieun asup neraka. Sebab Allah geus ngomong gitu, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, dan tidaklah aku ciptakan jin dan manusia kecuali untuk ibadah kepada. Adapun kaula rek asup surga asup neraka tah urusan Allah. Yang geus kelasna kelas kakap ye nya, geus kelasna kelas arifin ye. Cek bahasa kitab Kifayatul Adqiya ataupun Hidayatul Adqiya pan aya kelas-kelasna, aya kelas muridin, salikin, wasilin, syahidin, arifin. Ari kula kelasnya kelas muridin. Kelas ecek-ecek. Beres eta malaikat entas ngobrol jeung Syekh Abdul Aziz Ad-Dabagh, balik deui Pak ka langit. Terus eta malaikat ningali deui catatan eta Syekh Abdul Aziz Ad-Dabagh teh anu aya di Lauhil Mahfuz. Ternyata geus dirobah ku Allah. Anu tadina jelas-jelas penduduk neraka dirobah ku Allah jadi penduduk ulah bingung, eta mah urusan Allah, hak prerogatif Allah. Surga neraka pan boga Allah, atuh kumaha Allah bae eta. Ulah demo kakak. Akhirnya teh malaikat turun deui kana Syekh Abdul Aziz Ad-Dabagh. Laporan deui, Syekh, ternyata ngaran maneh di ditu nu tadina geus penduduk neraka dirobah deui jadi penduduk surga. Atuh manehna biasa bae. Pan kula mah geus ngomong, malaikat, kula mah ibadah lillah karena Allah. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Lain hayang surga, lain sin asup neraka. Cek eta Syekh Abdul Aziz Ad-Dabagh. Jadi rek asup neraka tuh pake kasieun kumanehna asup ka surga atuh teu bunga-bunga amat geus biasa bae. Hebat teu. Jadi ternyata keikhlasan manehna teh ibadah ka Allah eta nu mantak nerobah manehna nu tadina kuduna penduduk neraka jadi penduduk surga. Luar biasa. Ngan ieu Abdul Aziz Ad-Dabagh penasaran.
sameme pangaran manehna dirubah jadi penduduk surga pan aya tulisan di Lauh Mahfuz penduduk neraka eta penyebabna naon tah eta penasaran ge nunyin penasaran manehna teh eta pan tadi pan aya tulisan manehna penduduk neraka samemeh dirubah jadi penduduk surga teh tah nunyin penasaran manehna teh si Abdul Aziz Ad-Dabbagh manehna ibadah rajin tapi aya tulisan jadi penduduk neraka eta sababna naon tah eta nu pake penasaran akhirnya ditanyakeun ku malaikat ataupun ditanyakeun ke malaikat teh eta malaikat kira-kira penyebabna naon dijawab ku malaikat ye penyebabna ye Abdul Aziz Ad-Dabbagh nu mantak ngaran maneh di ditu aya tulisan ahli neraka penyebabna kieu keur maneh umur 15 tahun umur 15 tahun maneh keur di jero kamar kari-kari ibu maneh ngetrokan panto tujuanna rek naon rek nyitah maneh nyitah naon kitu tah tapi ternyata maneh teh di jero kamar pura-pura hees padahal jelas-jelas maneh teh hees jadi pas waktu manehna umur 15 tahun keur di jero kamar kolotna ngetrokan panto ibuna teh rek naon rek marenta eta Syekh Abdul Aziz Ad-Dabbagh tapi ternyata pura-pura hees manehna eta pura-pura kunaon ogah diparentah ku kolot gara-gara gitu doang ataupun gara-gara gitu doang eta Abdul Aziz Ad-Dabbagh ngaranna di ditu di Lauh Mahfuz dicatat sebagai penduduk ahli neraka atuh kok mau budak kiwari di kita ku kolot teh apa atuh ngalawan deui ka lain ngalawan deui tah mah lumpat bukan maka ditu lempang betenya subhanallah eta pura-pura hees dong ogah diparentah kolot sampai ke ngaranna ditulis di Lauh Mahfuz sebagai penduduk neraka eta pura-pura hees ogah diparentah ku kolot atuh budak kiwari mah diparentah atuh lain pura-pura hees enjang ngomong bapak jeung ibu teu boga suku kitu atuh budak ditu ya mah ari budak limus buuk moh ka kolot main sepak bae Pak subhanallah pura-pura hees doang ogah di kita eta nyin sabab ngaran urang ditulis di neraka jadi penduduk neraka naudzubillah geus balik deui lah jadi nomor kedua ajaran anak sopan san garis miring akhlakul karimah wabil khusus kanu jadi kolot umumna kana sakabeh makhluk Allah subhanahu wa ta'ala jelas eta nomor kedua terus mal ya tupan kakak geus menang berkat kadeulina adem teh pan adem geus menang berkat ieu nomor katilu ya nomor katilu bener teruskeun ya senajan geus menang berkat nomor katilu tanamkeun dina hate anak sifat ihsan tanamkeun dina hate anak sifat ihsan mana anu dingaranan ihsan sok tingali dina kitab Irsyadul Ibad ieu karangan daripada Syekh Muhammad Zainuddin Al-Malaybari termasuk pengarang kitab Fathul Muin bahkan diperkuat dina kitab Riyadhus Shalihin karangan Imam Nawawi eta Riyadhus Shalihin disarahan deui syarahna loba aya kitab Bahjatun Nadzirin aya kitabna kitab Dalilul Falihin ieu dingaranan ihsan ya antak budallaha ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innallaha yaraka ibadah maneh ka Allah seolah-olah maneh bisa ningali Allah lamun maneh boga keyakinan teu bisa ningali Allah Allah mah bisa ningali maneh eta ngaranna ihsan ibadah maneh ka Allah seolah-olah maneh bisa ningali Allah
Lamun maneh boga keyakinan teu bisa ningali Allah, Allah mah bisa ningali maneh. Eta ngaranna lamun jalma dina dadana geus aya sifat ihsan, setiap rek nyin dosa naon bae moal bakal kajadian. Kunaon? Ngerasa selalu diawasi ku Allah Subhanahu wa taala. Makanya penting ya. Andai kata jadi petani dina dadana aya sifat ihsan, moal isok mindah-mindahkeun galang batur. Aku teu lamun dina dadana aya sifat nu mantak sok mindah-mindahkeun galung batur ge galangan batur teh peuting-peuting teh dina dadana wah sifat ihsan. Tuh belok cenah galangan. Atuh kakak ieu teh mah pagaweanna. Ieu keur curhat tuh. Lamun kaberan jadi padagang dina dadana aya sifat ihsan, moal bakal ngurangan timbangan. Aku rete geus pokona mah jalma anu loba hasudna nu gede hasudna eta ustad jeung kiai. Jadi jalma anu paling gede hasudna irina eta ustad jeung kiai. Makana ngabadeg jasa ustad memusuhan. Aku rete salembur kiai memusuhan. Ngarebutkeun naon? Berkat. Teu boga kayesin eta. Aku rete aya nu ngorarek muncul eta kunaon ditutup-tutup we kuno kolot lah jadi sing berkat manehna leungit atuh geus diatur ka ku Allah ulah khawatir tah urusan rezeki urusan Allah. Lamun urang iri hasud ka nu sejen eta ngaranna teu narima kana babagian Allah. Aku teu jadi panggede-gedena hasud panggede-gedena iri eta ustad jeung kiai. Panggede-gedena tukang ngabohong eta padagang. Hampura Kak. Aya atuh kadeuleuy ya ku kula. Padagang lauk eta. Ini panggede-gedena tukang ngabohong eta pada sabaraha ke ya sabaraha 100.000 bekanya. Ulah 120 bae. Ti ditu na geus meunang. Horeng mah meulina 80 eta. Andai kata jadi pejabat lamun dina dadana aya sifat ihsan moal korupsi. Nu mantak pejabat-pejabat orang kiwari loba nu korupsi lantaran dina dadana aya sifat ihsan. Aku rete. Subhanallah. Ya dana ya 1 miliar ataupun 1,5 jeung ngabangun desa jeung meuli Innova. Aya nu kitu. Ya 1 miliar jeung ngabangun desa jeung meuli emas pamajikanana. Loba eta nu kitu. Kunaon? Dina dadana eueuh sifat ihsan. Sakali deui nu mantak pejabat-pejabat urang loba nu korupsi lantaran dina dadana eueuh sifat oh ihsan tukang maling deui. Ya beladi kumaha pindah acak na ieu. Subhanallah. Jadi intina mah sifat ihsan eta ngarasa selalu diawasi ku Allah Subhanahu. Penting ya. Kalau boga cerita hayang cerita. Boga cerita panjang nih mah. Kok kajeun. Baheula aya hiji ahli tasawuf ngaranna Syekh Imam Junaid Al-Baghdadi. Syekh Imam Junaid Al-Baghdadi. Ilamun urang ngariung urang hadarat teh pasti kabawa ya. Summa ila hadrati ahli silsilatil qadiriyah wan naqsyabandiyah khususan ila hadrati Sayyidi Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Jilani wa Sayyidi Thaifati Sufiyah Sayyidi Syekh Abdul Qasim Junaid Baghdadi. Kabawa bae eta. Sejujurna lahirna malain di Baghdad eta. Syekh Abdul Qasim Junaid Al-Baghdadi eta lahirna malain di Baghdad. Lahirna eta di daerah Nihawan. Jadi Syekh Abdul Qasim Junaid Al-Baghdadi eta lahirna lain di Baghdad sejujurna di daerah Nihawan. Nihawan eta ayana di daerah Persia.
kunaon ujungna aya Al-Baghdadi. Jadi keluargana hijrah di Persia ke Baghdad, ngilu Sabil Qasim akhirnya belajar di Baghdad sampai kaken memperdalam ilmu, mesantren di Baghdad, belajar tasawuf karena mamangna saha mamangna sarua ahli tasawuf ngaranna Syekh Sir Saketi. Jadi boga mamang ahli tasawuf ngaranna Imam Sir Saketi, eta mamangna eta mamang Imam Junaid Al-Baghdadi. Adapun belajar fikih karena murid daripada Imam Syafi'i, jadi mazhabna mazhab Syafi'i Asy-Syafi'i. Eta Imam Junaid Al-Baghdadi boga santri 40, boga santri 40. Ieu urang keur nerangkeun ihsan ieu nya, keur nerangkeun. Hayo kakak mojo jong bari ngarokok bae, tenang bae. Ieu urang mah tuh cacahan, meh mah cacahan ya. Jadi Imam Junaid Al-Baghdadi boga santri opat, tapi kan 40 ke santri Imam Junaid kelas kakap kan ya. Di antara 40 santri Imam Junaid anu paling disayang eta hiji, anu paling disayang. Kabeh ge santri mah disayang, ngan ieu mah paling disayang ku Imam Junaid aya hiji, nu paling disayang. Nu 39 cemburu sosial. Cek nu 39 teh ya abah di deule-deule ya condongna ka si eta ya. Biasalah di mana tah mah. Itu mungkin ya mah sok diajak ngariung bareng ku kiai teh banyak. Nu sadia cemburu sosi. Urang langsung deui tanyakeun ka abah yuk. Bising suudzon ka guru teu laku. Suudon ka guru teu laku teu barokah eta ilmuna. Akhirna nu 39 datang kana Imam Junaid. Bah hampura ieu mah ya. Ngan sopan bahasana teu kitulah eta mah bahasa urang dieu eta mah. Bah hampura bah ya. Setelah ditingali-tingali ku kula ya. Pan murid abah eta pan aya 40. Tapi doangna abah condongna kasih eta tah hiji teh eta. Eta beta lah. Jadi kula-kula ya penasaran. Ngan lamun abah aya elat mah aya elat, aya alasan. Condong kana si eta teh aya alasan tertentu misalna teh ya. Atuh kula-kula kitu keun saja narima ieu mah, narima. Makana kula hayang nyaho elatna naon ieu abah ye condong ka eta. Jak kula ge sarua murid abah. Oh, kadeuleu ku kula dararia mah isi ieu iri ieu. Subhanallah. Geus kieu be ya jawabanna kieu. Cek eta Imam Junaid. Isuk-isuk marane kabeh kumpul di majelis. Cek Imam Junaid. Isuk-isuk marane kabeh kumpul di majelis jam 9 lah. Singkat daripada sebuah riwayat akhirnya santri bener kumpul jam 9 geus kumpul kabeh eta santri 40 teh. Sanggeusna kumpul eta Imam Junaid ngomong, "Mang santri, ye kabeh santri 40 ya kukula sakabehna ya dibere manuk hiji peso hiji. Dibere manuk hiji peso. Hampur abah peso di mana ya? Limus buk. Ahli peso pak. Akhirnya setiap santri dibere peso hiji. Berikut manuk hiji. Cekal ya kabeh ya. Dicekel eta manuk jeung peso. Sanggeusna dicekel eta Imam Junaid ngomong, ieu manuk pencit ku marane kabeh dina tempat anu mana eta tempat teu aya nu ningali hiji ge. Terus mau apa lewat mobil pak. Eta santri langsung menang tugas lempang kemana bae neangan tempat anu eueuh nu ngadeuleu
mencit eta aya nu lumpat ka mana lumpatna ka handapeun gua culak cilek res sembeleh aya deui lumpat ka leuweung culak cilek ka nu ngadeuleut res disembeleh beres ngesingkat bae lah kumpul deui sesuai waktu anu geus ditentukeun ku Imam Junaid kumpul di majlis akhirnya di absen satu persatu kemod misalnya ayah piraku ayah coba mohon bah gitu eta si manuk teh geus dipencet geus bah oh nu ngadeuleut wah bah cari gitu nomor kedua miun ayah wah lah ngarang bah coba miun geus dipencet kok eta lah manuk geus bah nu ngadeuleut wah eta KB 39 jawabanna sarua barang eta nu disayang teh eta he coba maneh eta kitukeun manuk geus dipencet encan bah kunaon can dipencet nya batur maneh mah kabeh geus dipencet kula bah culak cilek lumpat ka handapeun gunung lumpat ka leuweung ka mana bae bah neangan tempat anu eueuh nu ningali nalikana urang mencit eta manuk ternyata eueuh kunaon kitu Allah mah di mana bae ningali bah cek Imam Junaid nu mantak ieu budak kukula rada disayang hiji ya tibatan maraneh kabeh lantaran dina dadana geus aya sifat ihsan ari maraneh kabeh mau kopong ari kitu mah bah kaharti kukula kaharti geus ka ditu baralik ka kopong masak nu gede subhanallah jadi jalma anu di dadana aya sifat ihsan mah ka mana bae ngerasa selalu diawasi ku Allah subhanahu jelas insya eta nomor katilu tata cara ngedidik anak teruskeun moal nomor kaopat dorong anak di kita sholat umur sabaraha tahun dijelaskeun dina kitab-kitab fikih baik dina kitab Sitin karangan Syekh Ahmad Romli kitabna kitab Fathul Qorib ataupun kitab Fathul Mu'in kitab Nihayatuz Zain nurada gede kitab Raudhatut Thalibin muru ashabiya idza balagha sab'a sinin wa idza balagha asyra sinin fadribu anak umur 7 tahun parentah di kita sholat umur 7 tahun andai kata eta anak umur 7 tahun di parentah sholat tadek sholat baik dituturan pakai kata-kata nu bagus kasep ceng lamun aceng tadek sholat engkena pas waktu sakaratna hanu engke pas waktu asup ka jero kubur lamun aceng tedek salat anu atuh teu kudu dijelaskeun ka sebab cek dina kitab Irsyad mah eta jumlahna aya 15 jalma anu teu daek ataupun jalma nu teu daek ngalaksanakeun salat jalma nu teu daek ngalaksanakeun salat eta bakal dibere azab ku Allah kelawan 15 azab 15 siksa pas waktu sakarat pas waktu asup ke jero kubur pas waktu engke pas waktu poe kiamat eta 15 siksa anu dibikeun ku Allah pikeun jalma anu ninggalkeun salat jelas teu makana teu diterangkeun panjang deui 15 geus cukup makana ka anak lamun aceng teu dek salat engkena pas waktu sakarat hanu ari kakak mah nerangkeun ka anak atuh kudu dibejakeun piraku ceng hanu atau anak ngomong naon sih pak ya mah kerkula ari kakak tanya tanyakeun ka kiai supaya deket kiai alhamdulillah ulah kiai dimusuhan cek ulah lagi kawalat jelas teh engke bila mana umur 10 tahun diparentah salat tedek salat gebug ngancek dina kitab Nihayatuz Zain gebugna eta bighairi mubarihin ulah bedas-bedas minimal jeung gagang pacul gempor di ari kolotna ku malah meninggalkeun ulah jeung gagangna jeung paculna tapi orang dia mah alhamdulillah karena salat sabodo ada masjid gede bagus naudzubillah barokah ngajamin
ngan awas. Ulah isok ngadorong-dorong anak di kita salat tapi kolotna teu rek salat. Iya tuh kakak tah meureun. Nyen kaget kiai bae tah maka. Atuh sameme anak di kita salat kolotna kudu daek salat. Sebab uyah menyerepna ka handap moal bakal kaluhur. Aku teh aya paribahasa bapak kelong anak kampret atuh bapak nyolong anak menyopet. Aku teh ayo anak dorong di kita salat siap lekoh siap na. Nomor kaopat nomor kalima ajari anak amar ma'ruf nahi mung bogoh kana kabagusan ngajauhan kana kemungkaran. Ieu dulur kula ya yang arana ngajaran anak amar ma'ruf nahi mungkar ya. Aya kemungkinan anakna ku Allah dijadikan anak anu soleh amin. Kula masuk teu kaharti ari anak hayang soleh jeung soleh ngan paraktek hajatna paraktek jurig nikah organ tunggal walimatul hamal dangdut jeung layar tancep khitana golek ataupun dangdut teh bah nu model kieu hayang boga anak soleh jeung atuh teu nyambung teh marfuah akur teu ari undangan dong jelma normal atuh kudu izin ge bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum warahmatullah dengan memohon rahmat dan ridho Allah subhanahu wa ta'ala dihandap organ tunggal dihandapna teh organ eta ngaranna ngalalewe Allah eta akur teu ieu Pak Guru ya bajuna mah baju guru ya ngacak ya jawab bae pancen lagi garisna ge miring padagang lauk tak guru sih padagang lauk berarti bajuna teh ieu nang maling ya baju eta mah jeung baju kopri tah mah boga guru ka baju warisan subhanallah. Atuh lamun diluhurna dengan memohon rahmat dan ridha Allah dihandapna tah santapan rohani pengajian eta ngaranna cok gali gacok cocok. Aku teh lamun dihandap organ tunggal dangdut tuh diluhur ganti dengan memohon rahmat dan ridho genderwo pengangkat hajat jurig turut mengundang tuyul sebab ajari anak amar ma'ruf nahi mungkar insyaallah mudah-mudahan anak kang rahman kalau janten dengan anak anu saleh amin ya rabbal ngan kadang-kadang ye nu pihewaeun ye wengi ayeuna pengajian isuk peuting mah dangdut aya nu kitu parah eta parah lamun dibaratkeun mah huluna belut eta buntutna orek adut atuh jetengeuna ka di daharna ka ari cikula marek orai supaya jelas langsung orek adut subhanallah. Eta nomor kalimanya nomor kagenep ajari anak sobar ngajalankeun perintah Allah sobar ngajauhan larangan-larangan Allah jelas teh ya bunayya aqimiz shalah wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabak inna dzalika min azmil umur. Nomor ke-7 ajaran anak supaya hirupna ulah sombong. Ajaran anak supaya hirupna ulah nu kasep ulah sombong ku kasepna, nu geulis ulah sombong ku geulisna, nu boga titel ulah sombong ku titelna, nu boga jabatan ulah sombong, nu boga pakaya ulah sombong ku pakayana, nu boga ilmu ulah sombong ku el. Ieu mah karak jadi ustad kapanggih di jalan hayangna disapa, lamun teu disapa teu daek nyapa eta ngaranna ustad.
Ustad Kemed atawa karak jadi RT. Oh aya eta kunaon lempang teu nincak tanah eta ngaranna RT bobongkong. Jadi ajaran anak supaya hirupna ulah sombong. Sebab sombong eta sifat Allah. Sifat Allah, sombong eta sifat Allah. Lamun dipake ku hambana Allah teu pantes. Iblis apal iblis. Iblis apal teu? Iblis apal teu? Kula henteu. Atuh bising kakak apal pernah kapanggih di mana gitu. Iblis eta asalna penduduk surga. Asal iblis eta penduduk surga. Sok tingali dina tafsir. Asalna iblis eta penduduk surga. Bahkan eta iblis termasuk sayyidul malaikah, kepalana malaikat. Jadi iblis eta pernah ibadah ke Allah selama 185.000 tahun. Iblis eta pernah ibadah selama 185.000 tahun. Kebel teu? Lain labor eta 185.000 tahun. 60.000 tahun eta iblis pernah jadi kepala malaikat. 60.000 tahun pernah jadi kepala malaikat, sayyidul malaikah. 30 tahun ataupun 30.000 tahun eta iblis pernah ngajaran malaikat Hawariyun. Jadi malaikat Hawariyun pernah diajar ku iblis selama 30.000 tahun. Kebal teu? 3 tahun eta iblis teh pernah tawaf di Ars. 3.000 tahun pernah tawaf di Ars. Subhanallah. Tapi ujung-ujungnya iblis diusir ku Allah tina surga. Diusir. Wajah iblis anu tadina kasep dirubah jadi goreng. Gara-gara naon? Gara-gara sombong. Dijelaskan dina tafsirnya, Allah nyiptakeun Nabi Adam. Beres Nabi Adam diciptakan ku Allah, Allah merintah malaikat di kita sujud karena Nabi Adam. Cek Allah, hei malaikat sujud maneh karena Adam. Eta malaikat nurut sujud karena Nabi Adam. Ngan awas, sujudna malaikat karena Nabi Adam, sujudna sujud penghormatan, aibiin hinain, merkungkung. Sujudna aibi tahiyatin, sujud penghormatan. Jadi lain sujud seperti orang sujud ke ruku, temenang orang sujud model gitu karena selain Allah, temenang. Wong Kanjeng Rasul pernah ngomong, andai kata makhluk menang sujud karena selain Allah seperti sujud orang keur salat, maka otomatis ibu-ibu di kita sujud karena salakina model gitu. Lamun menang ngan berhubung teu menang, senajan eta ibu-ibu teu menang sujud karena salaki model sujud orang keur salat. Andai kata dimenangkan nu leuwih layak ibu-ibu di kita sujud karena salaki model gitu, hartina naon? Eta pamajikan kudu taat jasa kanu jadi salaki. Jelas teu? Kanjeng Rasul pas Isra Mi'raj berkunjung ke surga, berkunjung ke neraka. Pas di neraka eta penduduk neraka nu paling loba awewe. Badeg eta awewe. Kanjeng Rasul nanya kana malak Jibril, "Bril, ieu awewe anu di neraka apa tilok salat rajin Muhammad? Apa tilok puasa rajin Muhammad? Apa tilok sedekah rajin Muhammad? Apa tilok ngaji rajin, bahkan lamun ngaji sok mawa tas gede? Jeung naon ngawadahan kue?
laju kunaon kitu ke ngaji rajin, puasa rajin, salat rajin, pada asup ka neraka. Dijawab ku ka eta ku malaikat Jibril, cek malaikat Jibril, ieu awewe nu jadi penduduk neraka ieu lantaran kurang berterima kasih kana salaki. Jelas teh? Kurang berterima kasih karena salah. Mes ibu-ibu serajan sholatna rajin, hartina duhana rajin, tahajudna rajin, puasana rajin, tapi lamun kurang berterima kasih karena salaki ngarebek di neraka. Jelas teh? Tapi awewe di dieu mah alhamdulillah karena salaki. Wow, main sepak bae. Eta memajikan kakak tama khusus. Subhanallah. Beres eta malaikat sujud karena Nabi Adam, Allah merentah iblis, kiwari giliran ente sujud karena Adam. Cek iblis, ya Allah, khalaqtahu min tinin wa khalaqtani min nar. Adam eta dijieunna tina tanah, kula mah dijieun tina seuneu, unsur seuneu leuwih mulia tibatan tanah. Lamun kula di kita sujud karena Adam, sorry kagak lepel. Ombong iblis, ombong. Akhirnya diusir ku Allah tina surgana Allah. Geus jalma dina dadana aya sifat sombong komoning gede sanajan seutik, hukumna haram asup kana surga. Jadi komo-komo asup surga, hahambus surga hukumna haram. Sedangkan cek dina kitab Jawahirul Bukhari, kitab Jawahirul Bukhari eta karangan Syekh Ibnu Hajar Al Asqalani, termasuk pengarang kitab Fathul Bari. Aya kitab ngaranna kitab Bukhari 4 jilid ya, termasuk Kutubus Sittah. Disarahan jadi kitabnya kitab Fathul Bari, lumayan 19 jilid. Saha nu ngarang? Ibnu Hajar Al Asqalani. Ngarangna sabaraha tahun? Kurang lebih selama 29 tahun. Kebel eta ngarang. Cek dina kitab Jawahirul Bukhari karangan Syekh Ibnu Hajar Al Asqalani, hahambeus surga eta jarak 40 tahun geus kahambu. Jadi hahambeus surga jarak 40 tahun geus kahambu. Jalma anu boga sifat sombong komoning gede senajan setik boroni manjing surga, hahambeus surga hukumna haram. Jelas teh? Iblis geus jelas-jelas penduduk surga diusir di surga gara-gara sombong. Urang limus buuk macan jelas asup surga ge. Rek sombong, iya tuh harapan. Jelas teh? Iblis mah geus jelas-jelas pan kebal di surga eta iblis, diusir di surga gara-gara sombong. Geus aya di surga diusir gara-gara sombong. Urang limus buak can asup surga rek sombong. Tuh harapan. Jelas teh? Insya lamun urang boga jabatan, andai kata boga jabatan, naon anu pake ka sombong? Coba ge. Japir aun pan leuwih rosa jabatan. Aku teh Namrud leuwih rosa. Lamun urang jelema beunghar pake sombong, iya tuh Qarun. Eta kunci gudang tapi dibawa kontainer teu ka bawah. Kulobana rek pake sombong. Harapan. Jelas teh? Insya tuh eta nomor ke-7 ajaran anak supaya hirupna ulah sombong. Iblis baik gara-gara sombong nu tadina di surga diusir ti surga Allah Subhanahu wa taala. Jelas? Insya wala tuzair khaddaka linnas wala tamshi fil ardi marha innallaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Eta sakelumit tata cara ngedidik anak. Urang balik lah kana kitab Tanbul Ghafilin nomor 3 hak anak kanu jadi kolot wa yuzawwijahu idza adraka, tikahkeun anak lamun geus manggih jodohna. Ulah dingkengke. Kawinkeun bae geus, tikahkeun bae ulah dingkengke. Anak diponggok ka Cikoromoy, ka Cirahap, Cikarelek, Karangbolong diloskeun bae. Khawatir anak dibawa ke Karang Bolong, karangna katinggalan di Padarincang, bolongna dibawa ka dieu yo. Naudzubillah. Ujungna parabola, parawan bobol ti heula. Es cendol di kalapaan beuteung ngajendol teh bapaan. Bandung lautan api weteng belendung orde laki. Naudzubillah. Siap. Tikahkeun lamun geus manggih jodohna eta nomor katilu. Jelas? Insyaallah. Pan tadi geus diomongkeun urusan rezeki mah urusan Allah. Aya eta kercan nikah pamuda, sukses aya nu kitu. Ibu-ibu dina eta lembur kabeh hayang boga minantu eta ku suksesna.
barang geus kawin bangkrut aya anu kitu. Aya pamuda eta sapoe-poe pagawean kakaler kakidul ngametran jalan pagawean sampaikan ibu-ibu didinya ogah boga minantu model kitu barang geus kawin wow tambah teu kadele jalan tambah parah subhanallah aya tikakeun anak lamun geus manggih jodohna terus ya geus beuting ya bagi-bagi waktu pan isukan pan ya hajatananya urang doakeun mudah-mudahan dipasihan lancar daya halangan apapun amin. Ngan sampai ditutup urang bareng-bareng baca sholawat Jibril barokah urang baca sholawat Jibril Allah nurunkan rahmat amin ya rabbal sallallahu ala Muhammad sallallahu ala sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala sallallahu alaihi sakali di sallallahu ala sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala sallallahu alaihi wasallam Allahumma sholli wa sallim wa barik alaih. Sakitu tikula ngan satacana ditutup lantaran kaula kasifatan manusia biasa saeur salah saeur kakurangan wabil khusus kanu jadi guru kana kesepuhan umumna kakabehan bila aya kata-kata kaula anu kurang berkenan kaula nyuhunkeun dibukakeun hampura zahir maupun batin dunia akhirat ngahampura moal hewa moal marah moal ngambek moal ambekan. Mudah-mudahan kita diberikan panjang umur oleh Allah Subhanahu wa taala, kita dapat bertemu kembali dalam gelombang dan ruang lingkup channel yang sama. Khudz ma sofa wa dama qadar. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.